Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Bismillahil awwal qabla kullil awwal wal akhir qabla kullil akhir wal awwal wal zahir wal batin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya manallahu an bil murad. Langkung dipayun urang panjatkeun puja silang syukur urang ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, tasyakur kana nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang sadaya tiasa deui patepung lawuh patepang wajah tiasa deui ngari mumpul tombok ngaran di haflah. Insyaallah dibarakahkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Diberi nawas kitab hadis ayat dan dawuhna Bukhari dan Muslim. Ayat yang ketiga menjelaskan al-mutahabbuna fillah wal mutajalisuna billah wal mutazawiruna billah. Jadi mungkin bakal aya di akhir zaman di yaumil kiamah. Di yaumil kiamah ya. Di akhirat tegasna di surga Allah Subhanahu wa taala hiji kaum samana kaum eta teh libasun minan nur bajuna geus tina cahaya. Wa wajhu minan nur wajhna tina cahaya. Kami bayang jadi pas aku tembak wajahnya bercahaya. Para malaikat ngaros yang menjadi Nabi ya Rasul eta teh jeung para nabinya rambut. Para nabi saleh kanjeng Nabi teh nyarahkeun ka eta kaum. Karesepkeun ka eta kaum. Hal minal anbiya eta teh di antara para nabi sanes saudara kanjeng Nabi. Au minal malaikat atawa di antara malaikat sanes. Saha teh Rasulullah hiji al-mutahabbuna fillah. Jalmi-jalmi anu silih dikanyaah di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Silih aja jarang kakaknya dulur ibadah ya di jalan Allah diarahkeun kana ibadah ka Gusti Allah. Anu kaduana wal mutajalisuna billah. Jalmi-jalmi anu daek diuk babarengan arek rotinganana arek zikir babarengan kana pitawassulanana atawa jumaahanana segala rupa pokona ibadahna babarengan ya. Maka eta bakal bercahaya wajah nanti di yaumil kiamah. Bakal akhir identifikasi cinta kepada Nabi. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Mukatiluna wal mutazawiruna fillah. Anu silih ajangan, anu silih lamokan di jalan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemana mudah-mudahan orang sadaya ngalakonan anu diparentakeun ku Allah sidaran Rasul nyaeta ngajalankeun pangawasan rutin biasa dilakonan ku urang singker masuk ka eta kaum anu dimuliakeun ku para nabi sareng ku para malaikat Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngan syaratna dina eta ribuan ku abdi dina eta hadis wazana wazan musyarakah. Naon ari artina wazan musyarakah teh saling. Jadi urang dina ibadah ka Gusti Allah kudu saling. Pamajikan jeung salaki silih ajak dina ibadah. Urang jeung tetangga silih ajak dina ibadah. Urang jeung dulur silih ajak dina ibadah. Kolot ka anak ditambikeun ibadah. Ulah bosan bosan. Sabab didinya wazana musyarakah. Aya musyarakah saling. Aya hiji kisah. Eta kisahna Imam Ghazali. Ketika Imam Ghazali hayat uzlah. Sabab naon? Luang lingkup bahasa gaul jeung manusia disesek bahasa hayat menghindari maksiat.
Ketika uzlah ternyata Imam Ghazali itu ditegur. Ya ditegur tuh buru-buru. Wali mah geus bisa amplopnya geus bikin nulis mahatnya wali. Bahasa guruna macakeun aya doa bisa Ghazali anjeun ulah uzlah ulah sosorangan amal ibadah ka Gusti Allah. Sok ku anjeun ajak masyarakat, ku anjeun ajak para pemuda-pemudi, ku anjeun ajak barudakna supaya daek ibadah ka Gusti Allah. Sebab naon? Syarat yang menang cinta na Gusti Allah kudu daek neurih di jalan Gusti Allah. Kalau baik di rumah geus pastinya kumaha urang bermasyarakat sosial diomongkeun geus puguh. Jeung sebenarnya ngomongkeun ustad deh. Aneh. Kedua, digoreng geus puguh, dihina pun geus puguh aneh. Tapi pahalana liga gede tinimbang anu ibadah sosoranganan. Mantap urang mah urang sasarangan wae ibadah ka Gusti Allah. Ya. Salawat wa salam mugia selalu tercurah limpahkeun ka junjungan urang sadaya yakni habibana wa nabiyana wa karimina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibu samangga nyiptakeun alam Gusti Allah teh nyiptakeun leluhurna kanjeng Nabi Muhammad. Laulaka ya Muhammad ma khalaqtu hadzal akhlaq. Ya Muhammad lamun malih karena anjeun kami moal nyiptakeun ieu alam ya saking istilahna cintana Allah ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka pantas ketika urang lamun mah hayang menang cintana Gusti Allah maka urang kudu cinta ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kucara kumaha urang cinta ka kanjeng Nabi? Hiji kulobakeun nyolawat shalawat ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suruh rupi shalawat ya. Sok urang satia-satiasa lobakeun shalawat ka kanjeng Nabi. Kaduana kurang turutkeun sareng parentah Rasul sunnah anu dijalankeun ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab dawuh kanjeng Nabi man ahya sunnati sajami mudaik ngirupkeun sunnahna kanjeng Nabi di antara sunnahna teh nyaeta ieu rotinan. Kan bahasana lain rotinan di Arabnya. Ta'lim pangaosan. Jadi kanjeng Nabi jeung para sahabat sok ngaos Pak. Beres berjamaah ngaos jeung sahabat. Ketika menang ayat Quran ditebikeun ka sahabat, ku sahabat tebikeun deui ka keluargana, tapi ka bumi, tebikeun deui ka istrina, ka keluarga. Biasanya beres salat deui kanjeng Nabi menang ayat, misalnya melalui malaikat Jibril tebikeun ka sahabat ditebikeun deui. Duit istilahnya ini Al-Quran dibukukan nama ketika zaman Utsman bin Affan, zaman Sayyidina Utsman. Gak baru ada macam kayak kertas tulisnya di mana dipakai korma, dina kulit korma, terus dikumpulkan lebih kayak jadi asal Quran. Jadi ini bahwasanya ilmu terus berkembang. Ini di zaman kanjeng Nabi itu ku ayaran dakwah, ku ayaran pengajian. Islam terus bertahan, terus berjaya. Islam terus berkembang. Kusababna ayana ta'limul muta'allim. Ayana ta'lim, ayana mengajar, wal muta'allim jeung ayana nu diajar. Maka urang mah ulah bosan. Mudah-mudahan termasuk ngajar-ngajar mengabakti ka Gusti Allah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Menangkan janji yang diberikan ke Allah sinar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita kurang di ibadah alhamdulillah Indonesia nya khususnya di kampung urang. Karasan dina ibadah teh kieu. Karena urang zaman Covid nya aya ibadah teh hararese hayang bijil keluar teh hararese. Ayeuna ketika geus dibuka beraku urang nya hararese keneh wae. Hari tamakan protes teh kan Pak Kari
Di zaman balana aku masjid ditutup bener tuh diwasi harita zaman Covid. supaya orang sadar. Supaya orang sadar. Oh bahwasana ieu majelis ilmu teh kudu dihurupkeun usaha lain kuat tuh. Ieu masjid teh kudu diramekeun. Ya, lain diramekeun ngaramekeun kumaha. Tapi dipakai ibadah, lain kubatur tapi ku. Ieu pasantren teh kudu hirup, lain kubatur tapi ku. Sangkan naon urang dina ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Para wargi dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala. Dina wengi aya nama urang ngabahas seputar ada subhan. Ya, ada kurang ka Gusti Allah. Al-mu'asyirah ma'al khaliq azza wa jalla ma'al khalqi. Ya. Kurang diajar jadi hamba Allah anu berakhlak beradab. Ya. Aya nyaritakeun ieu bahwasana cenah adab jeung ilmu geulankeun kana mana? Ai cek urang-urang kana lamun teu urang mempelajari ilmu-ilmu para ulama pasti ngomongna ngabahasakeunna geulankeun kana adab. Padahal menurut Imam Ghazali sebelum adab sekalipun tetap nukudu di awalan ilmu nahwu. Sabab urang bisa nyaokan adab kumaha lamun teu make ilmu. Nah, jadi penting ngaji teh dirinya. Lain sakadar lainna istilahna urang apal hukumna tapi ku sabab apal ilmuna urang jadi bisa ngamalkeun. Nah, jadi tetap ilmu. Tetap ilmu ketika geus berilmu kudu beradab. Sebab naon? Man la adaba man alima bila adabi kaman la ilma. Saja man berilmu tapi teu beradab sarua wae jelema teu boga ilmu. Hadirin rahimakumullah. Urang dina ngaos ieu terus jalan, santri ge bakal terus jalan. Ketika sanajan can bisa soal, urang ngamalkeunana teu naon. Sabab aya kaidah usul fikih, ma lam yudrak kulluh lam yutrak kulluh. Digeser atuh Bu, payuna ngeureun bicara. Lam yudrak kulluh lam yutrak kulluh. Ketika orang can bisa ngalaksanakeun sakabehna, maka ulah ditinggalkeun sakabeh. Contoh kieu. Ketika ibu teu bisa nggawe ngaji, maka minimal saminggu sakali. Itu termasuk halus. Ketika ayeuna misalkeun teu bisa salembur minimal aya anu aya anu ngaji. Jadi teu sakabehna nu dibayangkeun ku urang agama teh kudu ideal wae. Pasti boga kakurangan. Modal simkuring dina ngadidik barudak. Ku akhir zaman barudak SMP, SMA daekeun keneh ngaji geus hebat. Ya. Geus hebat. Serius. Daekeun keneh ngaji geus hebat. Ku akhir zaman. Orang cerita ayat kita itu ayat akhir zaman samudra ditegis diprediksi ku kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kurang simpuling selalu husnuzon. Mudah-mudahan ibu budak kahawina soleh. Mudah-mudahan sebab tadi ku akhir zaman ku ayeuna daekeun dinaiki alhamdulillah. Ku ayeuna budak henteu doraka kakologe geus alhamdulillah. Tapi akhir zaman ini mulai dibayangkan santri teh kudu soleh wae. Da ustazna mah geus maksimal gitu. Berat penting ge. Geus sakuatana geus bisa-bisa. Didoakeun ongko, di obrolan careosan ongko. Tapi ketika takdir Allah, dan itu kan semuanya ka guru. Mama, itu kumaha supaya salawat ya budak mah Allah. Budak mah aya masalah. Aya masalah tadi. Mual bageur wae, mual lain teu bener wae. Maka ketika
jika ningali orang kekurangan di santri, gitunya. Ulah terlalu tinggi komen. Udah ikan ngaji lagi alhamdulillah. Ya mudah-mudahan harusnya terus dibimbing jadi jalma sok. Ya perlu dipikir. Sabab supaya paham gitu. Jadi ulah bisa komen hunkul gitu. Ayo memenerkan. Ayo berkontribusi. Malam yudrakul lam yudrak. Alhamdulillah. Kurang-kurang bisa kedai-kedai ngaji, kedai-kedai persatuan awal itu akhir supaya jadi alir kasih guring, kita air brosur gitu ya. Iya teh targetnya. Nah insyaallah lamun ayat tenaga tambahan mah ieu targetnya kasaparan. Maksudna jadwal nu di dieu teh bisa kalaksanakeun. Jadi aya badal gitu, aya gantina. Budake moal bosen. Gitu kan. Ayo maka besok uing deui, bisa lebaran uing deui, sore uing deui. Bisi bosen teh. Lamun aya gantina mah insyaallah. Jadi insyaallah mudah-mudahan mungkin itu anak pakai ngatur ke nuhun abdi teh sadayana terus-terusan ngabukung pesantren ya terus naik hadir bebarengan ibadah hatur nuhun sing diwales ka Allah Subhanahu wa taala. Hadirin hadirat rahimakumullah. Dawuh Imam Ghazali dina kitab Bidayatul Hidayah, i'lam anna sahibuka alladzi la yufariquka fi hadratika wa safarika wa naumika wa yaqadatika bal fi hayatika wa mautika wa rabbika. Ketahuilah kurang bahwasana zat anu can pernah misahan urang. Di bahasana indah. Fi hadratika ketika urang aya di imah, wa safarika ketika urang di perjalanan, wa naumika bahkan bersare urang, wa yaqadatika bahkan gerhudang urang. Fi hayatika bahkan hirup urang, wa mautika jeung maut urang. Wa rabbuka eta teh Gusti Allah acan pernah misahan urang. Wa sayyiduka wa maulaka, wa sayyiduka jeung raja anjeun wa maulaka jeung nulungan wae anjeun, wa khaliquka jeung anu nyiptakeun anjeun. Wa ma padzakartahu fa huwa jalisuka ketika urang eling ka Gusti Allah ya arek ngaji ieu eling ka Allah tawakkul tawassulan ay majalis sabalayan sakain qallah ana jalisun man dzakara ya fa huwa jalisuka ketika urang zikir ka Allah maka Allah menang ka urang wa ana jalisun man dzakara wa ana inda dhannika bi wa ana ma'aka bi taufiqi wa ana ma'aka bi ilmi. Tuh ciri Allah deket jeung urang teh hiji ku taufik. Lamun ibu keur getol ieu getol berarti Allah teh kerja urang kerja ke urang. Jadi lain Allah anu jauhan urang kan sok jauh dengan jauhan. Ta ciri Allah urang keur beunang di dieu urang dibabarkeun ibadah. Alhamdulillah. Kaduana wa bi ilmi tayo. Penting dipikir. Lain sakadar urang kudu ibadah tapi dah ngaji. Eta ge termasuk Allah teh keur hayang mere kalusan ka urang. Mayuridillahu bi khairan faqul fihi. Sajalma nu keur diarahkeun kana kalusan ku Gusti Allah, maka bakal dipahamkeun dina agamana Gusti Allah. Eta bicara ilmuna Gusti Allah. Indakartani aidaka aidawatani basma mata qulu baji bahasa wa masbau fitikri hanya kodotin wa al-doklati. Bahkan tahu Gusti Allah ya bani Adam hai turunan Adam indakartani fi nafsik dakartuka fi nafsi. Lamun manjen elingka kami ketika sorangan maka Allah kenyorangan elingka kami. Wa indakartani fi ma'idikri lamun manjen eling zikir ka kami babarengan. Jeung jamaah ya bebarengan urang zikir ka Allah fi malain khairun minhu ya maka zakartuka fi malain khairun minhu Allah eling ka urang fi malain khairun minhu dina riwayat ulul al-istimah wa inda nauta min dira'at
Lamun mangurang ngadegkeun diri ka Gusti Allah, sasiku maka Allah ngadegkeun diri urang salehna. Dina padana cepetna Allah nyaahna ka urang leuwih cepet tinimbang ibadah urang ka Gusti Allah. Salah satu Gusti Allah ketika lamun urang bebarengan eling ka Allah, maka Allah eling bebarengan ka urang. Dijelaskeun ku ieu Imam Ghazali fil malaikatil muqarrabin. Dijelaskeun Bu, kan ahli zikir mah ulah sih. Sabab malaikatul muqarrabin ini ciri CS. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, Israfil, Israfil. Anu sok naik keluar majelis ilmu, bisa keluar majelis zikir. Nanti nyeriting lah gitu. Ya Allah. Ya. Wa arwahil muslimin, ya ruhna para muslimin, wal anbiya, ya ruhna para nabi, wasolihin, ya ruhna jalan-jalan saleh. Ya, tuh ya. Maka orang berusaha kebarangan ibadah ka Gusti Allah. Dan menutup kemungkinan bukan tinggal orang makan sakit Allah alam ya. Pasti ayah malaikat gitu ya, hadir, pasti ayah ya, ruh para muslimin muslimat pasti ada ya. Bahkan di antara jin oke pasti ada. Sebab si kuring ka Bandungan pakai kaya-kaya cerita gitu. Jadi kerja musri dan kesurupan dari tanah teh keasupan lah gitu. Si jin itu ternyata curhat. Jadi imah teh kagak mau santri misalnya. Emangnya pegawai naon di pasar masuk keluar nabi cenah. Masuk keluar, resep cenah ningali santri gara laji. Anu keluar dia ngaji. Jadi subhan sakabeh makhlukna Gusti Allah. Nah, orang ibadah ulah asa sorangan. Tadi teh ketika orang eling ka Allah sorangan, Allah nyorangan lagi. Ketika orang bebarengan yakin Allah ge bebarengan. Maka di dieu dijelaskeun wa ma in kasal qalbika. Nah, ieu kunaon di pembukaan kelas ieu kurang jelaskeun. Bahkan Allah diteukeun urang teh sakingnya anak ka urang Gusti Allah. Ma in kasal qalbika ketika hancurna hati urang. Waduh. Ketika galau orang, ketika orang misalkan benar-benar tidak ada upaya, karena benar Allah hadir. Ketika orang minta tolong lagi makan tersusah manis. Namun kalau baru beda dulu, ya, air susah ya. Kalau baru mah dulu. Ya Allah, ya Allah, ya Rabbi. Nah, selalu ayat begitu dah. Gusti Allah. Hasdan ala tafsirika fi haqqi dinika. Bahwa sebuah kaum mulazimika Allah Taala inda tasawwur qulubi tajis. Kami teh babarengan selalu menjengkel-jengkelmi anu ketika anjeunna sasadu ketika hancur hatena sasadu ka kami. Tuh. Subhanallah, subhanallah. Walau araftahu haqqa ma'rifatuhu lan taqaddar sabiyan wa araftanna saja. Bahkan ini dijelaskan ketika orang lamun manyawa hakikat Gusti Allah, kaya Gusti Allah, maka sanajan di musuhan atau di berjuang pulau bajel makin terjadi masalah. Penting Allah itu berbuka. Kamu jangan di situ sebab. Kamu jangan di situ kan? Jadi yang dirinya makhluk nusa kalau rumah kita itu lakan bau lakan mau bisa dari manfaat, mau bisa dari manfaat. Tetap Allah bisa dari manfaat, bisa dari manfaat. Bahasa ilah kapal tersebut bermotor karena asa jangan. Sebab hidup najong jadi Gusti tahu. Bahkan saya dengan Ali ngajarkan dia ya Pak. Supaya orang ulah batin gitu. Lamun batur aya menyewa teh